Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meser salam kaji saja. Lunga jawab salam mugia sing asup surga. Ayo nak kene. Meser salam rejeng kentang. Lunga jawab salam mugia sing kebayar hutang. Meser salam jeng katuncar. Lunga jawab salam mugia singgar rapungar. Kabayar hutang. Pokona lu hadir di tempatan. Doakeun mugia sing sehat. Bagja waluya barokah yuswa. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Oge sing dipanjang ke yuswana. Amin. Oge di gampilkeun sagala urusanana. Amin. Digampilkeun ngalap rezekina. Amin. Oge sing digampilkeun marawatna. Amin. Amin citarik. Amin. Emang bisa ditolak? Hah? Hirup katungkul kupati mau tenyamu di mangsa rek iraha bae di mana bae saha bae geus waktuna ajal datang mah moal bisa ditolak. Jeung cenah ceuk cenah nu ngaranna dicabut nyawa teh nyeri kacida berarti hes urang magak naon ngadua teh singgam. Digampang sabab naon urang mah mudah-mudahan we maotna urang dina kaayaan husnul khotimah. Amin ya Allah ya Robba. Amin. Sibuk oh. Buka kara sadarnya. Marukana kumaha keh ulah abdi mah cara aya hutang. Lah bisa. Geus waktuna maot mah mah. Maot. Sok. Mata. Tiba tanding kengke sok parin mawakeun heula hate natina ka dunya. Ngaji ka ditu ka dieu liung mah itu banyak nu diobrolkeun dunya deui dunya deui. Nauzubillahi min. Teraskeun ieu teh. Lain bisi ya maaf saya naon sini anggap si Oha ikanin oh ya sokela berkarunya bapak putan beli ya. Good.
Ya Allah, Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa anfa'na minal bala'il mubram innaka la kulli syai'in qadir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para wargi nu aya di mana teh? Kodi. Di patempatan nya. Di Patongong. Patengeng Sukasari Sumedang. Alhamdulillah sacana si Ohang yenya ipun tadema si Ohang katanya si Ohang nguluikeun ngobrolna ite alhamdulillah ku ayana non panggulem nanti Ayun, Ayun, Ageng dan Juni aja. Yakin kan? Oh, bahwa nama meren gitu kerobohan anak Ayun. Bukan kita tadi ada, maka lopek. Ayun, forever. Kang Adeng Yukianto sarang Teh Yuni Kurniawati alhamdulillah dina acara hitananana Cepras Razka Saripatul Saripatul Yukianto Bajeng ngadada untuk salaman dua minggu kaliwat ujung gula giru menangnya teh bajeng ke apa nomor saha nomor wa nomor wa apa nomor wa nomor ini WA wajib kira itu nomor WA nomor WA hanya kan cina punten abis cina kutu ayah acara tuh dah kesemimiti pantesan panjang ngobrol pasti tujuan nama yang murah ini kepangi kita ini kenapa berjumpa itu menang ulai teh itu menang mung teh datang ke dia teh besok kan baik teh malas berdamu gitunya datangnya ini menang teh ini teh kiyo kena luas dia kena di karopea sih wah sebentar hiburannya biasa kemainnya kemain soal gigi ya namanya udah balik dapat si Garuda nih orang ini dilaporkan ya kata ya oke alhamdulillah tadi tos penak saran sama sesepuh Ustaz Anan Bapak Haji Ukar Bapak Teta Azari Bapak Haji Untun Ustaz Kohar Ustaz Aceh Ustaz
Agus, Ustaz Cahya Nur Alamsyah, oke, sarang ibu, tadi ibu Kades, Sukasari, alhamdulillah, cina ngobrol kita cina ya, nyawayah nawe cina panggilkan, dengar cina. Tapi kan baik kan nyang, nyang kan baik. Kau lain guna naon ni teh, si orang tepan lain ustaz, lain ajengan, boro-boro teh jadi santri-santri aja, ngan jadi santri kalong pernah, pernah jadi santri ka? Kalong. Karena itu di naon itu, jadi santri ka? Nanti kalau di jam genep atau di maghrib nanti kai bisa hari nung sok nyalingan teh lamun geus rek murid ye pun biang almarhumah almarhumah pun biang biasa lamun uing keur ngadu kaleci nya ngadu kaleci ngadu lang layangan keur sorodot gaplo boy-boyan beulah tinggal naik nama ada uen makanan iwe kena kaget kena mah soal lah pun bebentengannya bebentengan ni kaciri umur kita sekarang romot ya baju kolotnya cuk mama Dedi oh Dedi cepat ngaruh iwe kamu sih sisa sih bila aku tinggi dulu tik ohan anger ni siapa naun sakoreng koreng na budak anger cekolot sama Agus kita teh kau diulis dos macam mana lu cair teh bukan dapat dari kak itu di pinggir lah kasihan ni eh ini lah tadi kak dia angkat ke iya nak kenal tak gitu suka di dewa gitu jadi kan iya mulia benar ke sakoreng-goreng na budak ari cek inung bapak nama kasep atau ke lucu atau wan lucu pasti nyebut lu Ula singa kajajian di Bandung budak heueuh aya kolot kau ngawah liwi ceurik dina beus urang ibu nikah bina-bina teuing itu jelema itu cenah ka abdi cenah ieu budak teh sami hideung-hideung teuing bareng batu nyeureun hatena teh aya eta mah bebeja kana cekana kadieu bu kadieu lawan ke ibu baik lawan ke ibu kali itu monyetnya lagi parah itu ngamuk di rumah nah udah bilang ya men oh apa pe balik ke inya ya nih enggak gara kaca ya bang ama tuluy kaca beberesi guys beberesi tuluy pakai pakaian anu rapi guys pakai pakaian anu rapi tuluy kak ke masjid di masjid sok nanti so ayan nanti nu pujian ya nu mau nadan Eling
eling-eling umat naon, umat naon, muslimin yang mus, berarti orang sarere ngajak naon, ngajak sok langsung kata ibu. Da eleh ku sinetron si Ece wakil ikan yang pegawai anak karena rem karena rem alaja si Imli ini ya anu yang aja si Aditya gini kok si Aditya mana si Eta nanti si Aditya nanti ke kapal kapincut diku aja terena. Nah, jadi besi saya tak makan kaku si Aryan, jadi si Aryan sih ini nama. Kalau dah orang masuk lalajo, kalau cara lalajo kumah pun kurang mah mendalami. Bisi si Aryan gering diganti ku si Ohan. 1 juta, pasti mah 1 juta. Jadi lamun kerkil ke kena remote dengan tok jol. Selengkau ada nanti masjid Allah Akbar Allah Akbar cik lamun gitu ibu-ibu putarnya nuju eta ya nonton TV eta di agengan di alitan apa di paehan di alit di alir nanti di parema malam ayah lebih gedeannya udah siun ketinggalin kusin ya ah cenabi mau tinggalkan ya cenang kabu kabudak bikin kabudak ayam gitu remotnya bikin kabu tulis kaca kacai tuloy kacai tuloy tak gitu abgas, bes abgas kakara kalau ada itu lagi cahai banyak yang sholat di cahai gimana urusannya itu api sholat sarokah cepudak maiklana lilake kedua rokah itu ketilu pas ketilu ma iklan anggesan Allah pun semerong jadi sholat oke iya nama karena sinet na'udzubillah ime ayo ceklala kita untung ayo matarakan sinetron oh nyaku pak bapak matarakan sinetron oh terlalu aja TV oh ngalamun kergawe sepoho sepoho kergawe tegera kergawe kurang ada gaji atau kerjumbu kadang-kadang di setengah-tengah ayo lo sholat kalau kacilang-cilang bapak-bapak sehingga ini ngomong aja nih Gus Adan Dibahan ngomong dong sama Tara, cinta Tara gitu mana mungkin musuh nggak sholat, nggak sholat pakai musholat, merenduk dari pemancing mata-mata enggak mata lo karena kukumul kemana urusan mana eta ya Allah na'udzubillah amin ulah gitu udah ayah awal-awal makin baik lah ibu-ibunya ayah ibu-ibu mah kadang-kadang suka ayah alasan nanya abis mah nuju nu? Nuju naon ibu? Hah? Hah? Nanti teh tamu bulanan teh? Hah? Tamu tadi onang, heh.
dibere keistimewaan eta. Tamu-tamu unang cenah. Naon? Mens. Heads. Itu unu aja. Unu aja unu sa ngetik. Kamu sih gak apa masih berawak utah getih. Berpusing lah ini begini kita kan ngomong. Ya punten ya punten ya. Kadangkala itu panjang adik budak teh. Ula ukur ngadengnya adan gerowok ke budak teh. Nyai! Ujan! Pul kacai kes adan negara sholat. Ayo manena karena HP. Karena HP. Tuli manena karena rem. Lagi turutin ke budak mah. Gak cina kurang lagi kerki itu cina. Budak nanyakin kumaha ucu. Kudu nama anger kacai. Api-api wudu asuk ke kamar. 5 menit teh cicin di jeroka. Supaya dianggap sok. Sebab urang mah panangkeur kotor mah teu meunang sok kitu. Jadi budak kitu tuluy ka mes atawa tuluy ka cai ngalaksanakeun sok. Ih kumaha mari mah aing mah teu aing mah kunaon bae ka cai teh salat. Teu damang, teu damang naon sok kitu ye. Manyar kieu teu damang ieu. Teu lucu. Jadi anggar kudu dicontohan kurang ke? Iya mah. Ayo mah doa tuh ya Allah. Pasihan abdi anak soleh. Jeng soleha. Nepi kanal pasihan abdi Allah. Biaya anakan nyakolakan pun anak. Kami mah santankan pun anak. Dumeh nawan. Dumeh ayat. Cenah katerangan. Yen nu bakal. Non ngalametin aing teh doa anak yang soleh. Aing siapa teh soleh? Bener teh. Maka kamu hayang soleh budak soleh lah urangnya. Urangnya. Ucuk eh. Untuk. Untuk. Kebina-bina tuh. Aing kamar jelis osok. Aing kamar jelis dia. Osok rutinan. Ucuk. Asa rutinan? Poin naon? Tunya osok tapi poin naon itu kok? Nah? Rutinan, rutinan poin naon? Macam apa cuma sanggup nanya ngomong teh? Nada nak rutin macam poin naon? Macam poin naon? Rutinan. Hah? Aya nu poe? Senin aya nu? Selasa terus? Oh, giliran. Oh, bisi ya mah bisi pahili jeung rutin anu lain. Ukiringan, aku berjanji. Nah, serius ya. Bangun minum. Kemarin tuh orang kira-kira 1000 sapoe. Sarebu sapoe. Oh, alker ayah. Alker uang mendingan. Matang lu nanti. Coba betakun. Betakun. Ulang uang di ima. Ais nal mumpu. Percaya kumah lu nanti. Tau tuh mulai, men. Lu menang sakit. Menang. Alka ngautang mah peteting. Da ayahnya ieu ngancing bener mae kudu di non jeung aturan urang non jeung ukuran urang utang boron ieu wae cenah ieu mah kieu di depan loba ustad di dieu teh aya di pentau iuran ku ustad sareueuh di ditu mah ayang keungeun mah ieu teh Pak Ustad, itu kan maya listriknya naiknya. Jadi itu kan naik 10 dan tinggal 50 ribu itu jadi naik 10 ribu jadi 60 ribu. Bejakan kasih Ustad. Ayo gitu nak. Pinah ngaji nasi aja itu kira. Pira sami, pira 10 ribu. Dipinah, gue minta ngaji nak.
emang ustadz teh naon ieu da perlu ngeun naon oh sok tara ka ustadz cok mere ieu heuh tuh udah siapin kitu dah hayu nitipkeun sieun cul we sieun miceur budak teh iya kudu nama ka ustadz ustadz ustazah punten nitipkeun anak dugi didik agamana tah tak bro 3 juta masuk tara sarua hartina kieu maksud teh cik aya si aya kaingetan da urang teh nyaran adi imah teu bisa nita kaos heueuh lain nita atuh sabenerna nitipkeun nitipkeun ka ustad anu nyaho tentang babagan agama bisi urang urang ge bisa sabenerna ngan peda sok sibuk sorang. Heueuh da imah jaman ayeuna atuh ceuk ya Allah hayang boga budak saleh teh jadingan kuna kieu kuna kieu hape ceuk euy mit amit teh oh tadi geus sok ieu aing ngaliwat ka dieu dari teh sugan kamu hang teu lain Hasil. Eta berarti tu tadi berarti tu, ayun turun. Eta marukan tak ada ni kuat. Baca. Kau buat turun. Baca. Eta siohang. Baca siohang. Eta ni guru video. You beware. Buat ni. Genek-genek menggemaskan. Oh. Pada ya. Aya dia. GGM ke GGM. Aya GGM dinya. GGM ganteng-ganteng mubazir. Macam mau bawa majikan mau mubazir. Dia nyaho. Kampurannya nu teu boga. Ni awal aja aya. Geus cik-cik urang teh nyanyi ya Allah ya Robi gara-gara kitu tah. Heeh. Dipiralkeun geus viral ka karori we. Boa-boa euh, boa-boa yeuh. Ieu mah hayang ya ka dieu teh loba kieu teh rek ngaji apa panasaran ngari siohang. Kali-kali saya deui. Lek ngaji apa panasaran ningali si Ohang? Mau panasaran balik sih ya. Pusing aing mah juga. Rek meunang ilmu kumaha? Heueuh keun bae cik kasarang heueuh da si Ohang. Rek naon cenah da si Ohang mah leuwih? Heueuh eta oge lain ngan aing tanggung jawab. Pusing bae. Mata kete lamun teh nya di teh acan teh yeuh. Lamun loba salahna. Geus soal pasti loba salahna yeuh. Batan benerna. Ulah nyalahkeun si Ohang. Salahkeun ngonang tah. Yen na teu yogi ampun. Astagfirullahaladzim. Tapi keun bae nya. Da paniatan mah anggar nya ka dieu teh nya. Oh, mudah-mudahan we kabeh ge make bismillah. Make bismillah. Marake teu. Teh. Teu aya nya. Cik make atawa maca wungkul. Aya nya keun. Wah, aya nya geus kadieu yeuh. Maca apa atawa make? Maca. Make na kumaha? Nu make nu kumaha aya hayang nya mah. Maca na wungkul eta mah ceuk. Ya dengekeun sok cik bismillah sakitu heula we naon cik sunakeun sunana kumaha
bis mi kalayan kalayan nyebat asma Allah nyebat ngasok tetegen kanada karena tiroja jantungnya dina hati na kolbu dek dek Allah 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 Allah. Jadi nu aya teh kalayan asma nyebut nama nages ditetegen jeng jajantung jengkol atas nama Allah jadi urang teh ye teh ngarana atas nama teh berarti kal ye atas nama kumaha atas nama Allah kieu atunya kieu ye punten nya adeng adeng nita miwarang Yuni Cikgu Yuni, iya. Coba. Neng. Ayah naon, kakak. Iya panggungikan Kak Ustadz Kohar Artos 150. Oh, mangga. Bening ini. Tah, ini Teh Yuni atas nama saha. Atas nama saha. Atas nama A. Ade. Kasaha kaustan ko belinya ngetek lebar di tengah jalan ningali tukang sebelah mana namanya ko ka tukang sel cika tukang sebelah atas nama saha eta atas nama sorang muli nate di ngoceng duit eta 50.000 bener? Nyake heula ieu mah ieu lah. Tara-tara we. Ieu di atas namakeun ye. Ieu keu heula cicing ye. Da ieu mah angeut ibaratkeun heula ye. Cik aya nu kitu hianat teu? Hianat teu? Hianat. Dolim. Kasaha, kasaha ki. Kapa pada mau, apa pada manusia, komode ka Allah. Urang teh ngalengkah teh ieu teh. Ieu ngalengkahkeun, ngagerakeun kagungan Allah. Bener teh? Ngalengkah. Nu ditincak kagungan Allah, nu dituju kagungan Allah, nu digerakeun kagungan Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil. Jadi urang mah teu boga naon ha. Minimal lamun geus ieu zikir hok itu di dieu na teh ieu. Allah. Allah. Di dieu. Minimal lamun kita jong teh Allahu Akbar, Astagfirullah, Subhanallah, atawa naon teh. Lain kieu, pan aya nu kieu. Nu tadi teh geuningan. Jatuh make bismillah mah. Ningali batur make yeun ibu cu. Ningali nu make gelang. Ningali nu gelang mah nya aku meunang anu. Itu make motor anyar titit-titit. Nah, kiri-kiri. Jadi sagala rupa teh jadi salah. Kita jong we. Kita jong manehna teh teh ningalana nu kieu. Teh siakon. Kesiakan kumaha lamuti lamuti tajong gitu duh asiakan tupek maot nek mawon gitu mudah-mudahan nu kadieu mah make bisnis jadi urang teh bener-bener ngalakukan kalah ieu teh ngawaki ieu teh nu diwakilan teh ieu teh urang teh
titipan kabeh oge. Lain milik oh. Alhamdulillah jadi teu ningali batur goreng paduli teuing keun wae da eta mah heutus kitu we. Ningali batur geulis leuwih geulis leuwih kasep teu tibatan urang keun wae syukuri sakieu oge urang beda jeung manehna. Coba mau urang sarua jeung manehna. Kabayang teh kabeh di geulis kabeh beungeut teh sarua. Hah? Lalakina sarua kabeh kitu. Heh. Ngapoe sigana teh pahili pamajikan. Nauzubillah ini. Keun hayup mah papasangan aya nu goreng, aya nu goreng, aya nu alus. Aya nu kasep, aya nu goreng. Papasangan kabeh oge. Aya nu beunghar, aya nu miskin. Kabayang lamun miskin kabeh. Di dieu miskin ka? Nu hiji mah, ieu mah teu uyah. Cek nih, boros-boros. Uyah di mana? Ngulina ge. Duger parasea teh. Geus beunghar kabeh di beunghar kabeh di dieu, beunghar kabeh teu kenteng. Bocor, rek minta tulung asaha. Kabeh baturan kanu tatangana geung pangatengna manusia langsung. Aing sarua. Jadi pasea. Berarti urang mah ieu naon bae nu dilakonan ayeuna? Syukur. Syukuri ku urang. Ulah sirik ka batulah naon iri ka batul urang. Ulang tapi kan jadi ini batu ini kita gusi ya lo ya Robi abu mah hoyong ini sih gak itu heeh anak kepala yang lama mah pek teh ting ngan etang ngan doa kadang rasa koho sok kurang ngan doa ya Allah abu hoyong pajero ay gawe hantu ngacapuk etang jelema jadi kak ayana orang niat naik niat kadie niat kadieu oge pan hayang pangih jeung sio. Ijem geus maot cik. Ijem mana ijem teh geus maot. Geus lila maot ka oge. Anak kieu eueuh atuh. Jadi kabeh oge balik gede karena paniat heukeun bae nu tadi mah nya nu tadi penasaran ngali seorang heup meureunan ayeuna niatan nu ayeuna mah heukeun bae nu tadi nu bieu ge meureun geura kuting nu bieu jadi elmu teu cik nu bieu jadi elmu teu ay diinget-inget mah keun bae da umat da we mah teu ngador nya punten lain ngaji yeuh ohang mah lain ngah si ohang mah tukang dong ngador, ngarana teh da ngador, ngadongeng bari ngabot. Bisi pahili jeung tukang jeung itu ajengan. Si orang lain ajengan ade. Si orang mah tukang dong. Itu nya. Oh, bisi cemungus ustad, ustad di mana? Ieu mah sakola ge hantu. Oke. Oke, Dok. Balik deui. Balik di kana bab naon tadi teh kocina ohang cenah ho da unta sabenerna mah ieu da atuh penting mah salat mah da teu kudu dikanyamkeun ku batur heuh bener teh bener teh ngadidik budak teh cenah salat heuh doa doa biasa teh tumpet lamun mitah salat urang mah kudu salat heuh ada ulama mah sok salat atuh heuh ngan bingung ngan kadang kala ieu dina hiji keterangan sholat oge teu ditarima jenengan saurpun guru ieu punten nya saurpun guru cenah ohang kade sholat oge teu ditarima maha gitu kumaha teh nu sholat teu ditarima ieu dina keterangan aya cenah nu unggulna ke kieu saurpun guru ieu salah satu latur fau sholatuhum fau korusihim sibron
Ambuk. Tung-tung lah weung kursi bron. Salah satu latur fau salatuhum faukorusihi sibron. Tilu wolongan jama anu moa diangkat ku Allah amalan sholat. Sana jan sajengka tina luhurin si sirah. Sana jan ceritai mah berenanya. Amalan nate sholat secapek-capek. Gara-gara nantak. Iji. Nukumaha cenah. Iji ya. Rajulun ama kauman wahum lahu karihun. Nunggu. Atur mereka ciri pisang si ibu. Nahon. Rajulun ama kauman wahum lahu karihun. Lain karihun ngadek. Lagi saya, bicaraan mengarihna dari nama. Anak majik. Majik cem. Mana itu? Oh, rajulun ama kauman wahum lahu karihun. Ya, itu jalma. Tegas lagi pemimpin ya. Anu mimpin. Nunga imaman. Hiji kaum. Sementara kaum na benci kamane. Nah, gara-gara nama. Ayo gitu. Ke pemimpin. Didia lah didia. Jirama ayah, bapak. Atau tong didia lah nyak. Bisi-bisi kak iya nyak. Iya mah diditu we nyak. Di darah anu lah gitu nyak. Kepala desa. Kepala desa teh. Ayo kieu nih kepala desa. Pengumuman. Kangge ke warga-warga desa nu. Supados. Jumat. Urang jumsi sasarangannya. Enjing-enjing jam 7 di Andos. Benar kan? Benar tak Jumat tak kabeh beberesi. Ke beberesi jam 7. Keleung teh eta. Lurah tanya kepala desa keleung. Aduh ibu-ibu, bapak-bapak punten abi mah bade ka Bandung heula aya periogi. Geuleuh teh kana kitu. Geuleuh bener teh. Pasti sagerek ye. Itu da si eta mah aneh kitu. Teh cara kerek-rek dipilih na si eta mah mah aneh murid kan pasti kitu nya. Bener teh? Bener. Kitu. Nah. Si pamimpin nu eta teh nu tadi teh sanajan salat na ieu, rajin eta mau diterima. Nauzubillahi min. Kurang adil. Heuteu adil teh bijaksana kitu mah. Nauzubillahi min. Lamun di keluarga mah saha, Bu? Lamun di keluarga? Hah? Bapana. Bapana saha? Geus salaki kitu meneh sih. Nu jadi pamimpin teh dianggap pamimpin teh nyaeta salah. Salaki aya nu kieu teh nya punten nya imah punten mun teh masalahkeun wae mun geus kasih diran. Ni panyerkeun si kopi ni. Ni panggorengkeun daging hayam. Ni pangnyangukeun nyangukeun ni. Ni pangnyangukeun pangsep buntut. Ni sagala menta. Menta nitah jeung nitah ari jang meulinah henteu meh. Aya nu kitu. Ngikeun sababa. Laki itu kudu nama lamun meh nitah bari jeung mere. Mah ieu. Mah yeuh. Mah masuk putu teh. Nyatong ieu. Juk ari tutuk. Ya, ayo tuh kitu geulang, geulang ini teteh. Bener teh? Sanajan salat na unggal poe dilakonan eta teh moal diangkat ku Allah. Nauzubillah ini. Ieu lamun jadi lalaki mah kuduna mah ieu paling henteu atuh sabulan sakali teh. Mere kasenangan kana jadi pamajikan lah minimal. Keun budak pada pasti mun pamajikan nya indungna kasenangkeun pasti budak lagi ngilu kasenangkeun.
Leres teh, Bu? Leres teh. Minimal imam mau 2 bulan, ya mau sebulan sekali we imam boga milik, imam mau boga rezeki leuwih. Sameme balik ka imah teh nyimpang heula ka toko emas. Bener teh? Nyimpang heula ka toko emas ningali aya nu ayeuna nu 3 gram, 4 gram, 5 gram, 2 gram, 1 gram, bahkan 1,5 gram. Oke. Ari meulina 1,5 gram teh keur teh bawa ka imah make cinta dina dada. Mama. Ieu kana mama teu nyamong sakieu. Hmm, papa mah. Nuhunnya papanya. Bener teh, Bu? Sabab make cinta. Merena make cinta. Oke, main. Rupan ngus tinggal si orang oke. Rupan tadi kita cukup lagi dibahas. Ngus, rupan nasaran ngus cukup lagi. Gimana cici? Cuma ngus tadi. Ini pokok doya ingat. Oh, gitu. Tapi sana orang, sana mas, mas, sana yutuh, nanti. Mau, sana ini. Jok, eh, siapa tau mas, ini berlaku sama setengah gram. Tuh, itu mau pakaian. Mau pakaian. Oh, sana mahal pakaian, oke. Tunggu mahal, mau ini murah, pak. Nyaan. Mau cerwan, weh. Mau cangcuk, cangcuk, masukkan kena kotak, masukkan ke pitaan tulisan untukmu sayangku. Bener bikin mama, iya kalian mama. Nah, papa iya naon, itu papa naon, itu papa mah. Ya tong ayo nangke lewongi. Pas puting tepat nih pak, papa, iya itu papa teh. Ngan kade pak, ngan kade lagu meli meli jerwan, kade ulah salah ukuran. Oh, pemajikan orang tokang, ayo meli. Awak letik meli cangcu sekedar kilo. Usaha, ya usaha. Kurunya ukuran ini. Ayo makai cinta mah sangat jangan murah, oke bakal rasa mahal, sabab nu mahal teh cinta na perhatian buru dua doa ya Allah mugia si calaki abdi teh sing di nanti pasien rezeki di sing usai pan kitu bener teh Bu, bener teh Bu. Atuh cenah teu bisa kitu yeuh minimal atuh komo yeuh mah lain minimal tah da imah yeuh kebutuhan ngapoe papa. Kade tah dahareun beuh behas jeung deungeunana yeuh mah boong nih yeuh prang renggong mana nuhuna awaruna yeuh usaha kai merehan teu pan salahna imah minimal yeuh mah sabulan sakali mawa beas sakarung atuh 25 kilo sugan mamah yeuh keung ka yeuh teh yeuh deungeunana tah yeuh tabuh buahna tah. Oh iya mah minimal gitu bisipi ngarana beteng ayo pipasean pak ya bisipase pasea gara-gara beteng ke usian ayo mata daripada pasea yuk kali usahakan 1 kilo 2 kilo wae mah secukup nalah itu namanya gauhang malahan dulu ya tara. Campenang ini mah, campenang pasea gara-gara beas jem denguna. Sebab umang acara oge sok diberi kuno aja. Sejati, di badan pasea orang sok. Padeng. Sejati. Kuyuk kecena orang sana kebaik dan orang kecena untuk komo emasnya orang mau sok sok merek merek sok kumaha pas ya weh anggar cena
Coba ding sing gede, gede urang memerena ge pasean mari sing urang kakang geus sanes jeung majikan ngawarina. Mun isa kumaha merena? Mun isna oh 10. 10 naon? 10 kilogram. Wah tuh halus berakut ini, ambil bukis ke awewena. Emang kumahan jadi pas saya jadi ngesan gitu. Oh udah mikir nari sana, tah muku kaya kesiat ya. Tong boroning muka itu bapak. Puntennya sikap kan jadi awewena pasti perasanya. Tong boroning iya nuk itu, tempe weh, tempe. Menang masak. Menang mah. Menangnya nasakan dan hasilnya si yang bisa mah itu nah hasil-hasil kayak gitu mah ini nah atau mah aduh untungnya iya cobain gak ke mama lah itu kok nama oh itu apa papa mana mana itu pasti gitu tapi dia mungkin gak iya masaku demi Allah tak langsung kuku jadi kudu anda lemah lembut kalau jadi pemajikan teh sing soleh, sing bijaksana, sing adil ka urang teh supaya naon? Pan eta amalan salatna diterima ku Allah Subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Pan tilunya teh kaduana ye. Kaduana poli. Oh yang kieu. Sunah roh tilu kali bismillah lagu alhamdulillah bismillah lagu alhamdulillah oh sok terap pusing nuka dua manya eta wamro'atun batat wajau jiha alaiha sahitun gini wamro'atun batat wajau jiha alaiha sahitun maksudnya sahitun naon eta teh awewe nunggus bogasa nuges boga sarah berarti pamaje nusok sare tibra degekeun sementara lalaki mah guling gasahan teu bisa sare lain seuri berarti osok tak kitu tah dimusikan sawat ayo ke sholat tahajud, tetap pan sholat tahajud kan? 2 jam tidurnya, oh, gudang nama gudang sholat tahajud ke sholat tahajud tetap tol kata salaki. Assalamualaikum. Iya teh can, karek dibuka luhur nabungkulnya. Waalaikumsalam. Bapak nih. Molor deui. Teu cai-cai acan. Cikena teh pan geus salat tahajud. Minimal mere cai sagelas mah bajang senyum. Bapak tos di mana? Tos karona. Di mana? Oh, Bapak. Halo.
oleh dagu. Amit-amit. Eta teh dina wujud sare, sare wujud wujudna ya. Ya. Komo nu sare tibraha tehna. Ieu nu cilakama. Nu teu kasang teu kanyahoan ku urang. Teu sadar, urang teu sadar, urang teh geus sare hate. Jiga nu maot hatena teh. Bekuyeun kok ieu mah ieu nya urang nyaritakeun nya nyaritakeun itu nya. Ngaran teh si Eha nya. Aya di dieu. Tong kasih u. Si Eis satu lah. Si Eis ya si Eis. Si Lina we si Lina. Pokok si satunya si Asep temannya awewe yum awewe enggak sih si itu lahnya enggak enggak wah enak ngabsen jelema juga bisa lima punten ya kasalaki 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 teh kudu lemah lem iya magus kot si etate pagawean anak ya Allah iya karena tikoto menang ke menang ke menang ke bahaya peteh teing ngangkul sesuai kenceng umur iya magus kolot simpan HP siangan ahong gitu lah. Geus kumaha? Ya Allah, datang budakna kikituan di luar budakna. Budakna di teu kungkeun budakna mah. Budakna teu kungkeun. Asuhan tarek dihapus. Hayi diupload ditinggali teh. Mun langsung diupload di jumulan ku manehna. Dasar anak gak punya akhlak. Har pananak sia eta. Dididikna ku saha tuh. Nah usah bilang ya meh. Ima ingat, ingat kasalakina. Kadeh kudu lemah mood. Ima lain sih ya mah. Tuh. Video col. Assalamualaikum. Aduh eta. Silahkan. Waalaikumsalam. Ayah, ayah. Bapak gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana kene sate hidung? Tak asal laki. Yang gitu gini. Amit amit ini. Atau ngaran dengan di mana kene saling? Oh itu pertanyaan dengan itu gitu. Mana kene? Ayo mau batu, ini mau orang itu. Di mana kene? Dia di pada di pagawean aya ketingali ieu geus murid geus murid hek balik kira buru-buru bari balik ka bara atuh kabeh mah teh hutang loba keneh tuh keur mah disentakan salaki teh tama ditungtungan hutang loba duit gacang naudzubillah amin. Amit-amit, ayo. Ya, kudu nama kan istimewa nuboga iman. Nuboga iman mah ke. Cek romari mah. Cek haji romari. Tau eh. Cek setiro haji rom. Haji romari nama. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan selalu jadi hiburan. Benar toning toning. Jadi selalu jadi teman selalu jadi hibur.
cik ainu bieu jadi teman jeung hiburan hanteu. Boro-boro rek balik ka geung. Rek balik ka kuburan. Jadi ulah, jadi ulah. Amin, amin. Nau dibilahin, men. Karena gak sih lalaki, nah. Mana, teh? Iya, kurama. Arya. Mana? Istri mah jadi istri soleha. Hanya istri soleha yang punya cinta sejati. Yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Bahkan sampai hidup lagi. Ayah no di dia no ya no kurang-kurangnya kabehnya imah istri salehah mahnya. Amin. Amin. Ye teh kabeh oge teh bidadari surga. Amin. Amin. Oh, ieu calon bidadari surga wungkul. Ngan masih kena dilantik sabab suku naroromehkeun. Nyeri hungkul. Emang cukup eta kitu nuri pake air romehan di dieu mah disebut teh sabab mah loba keneh lincak jalan-jalan anu garing. Garoreng keneh enak. Nauzubillah be. Mudah-mudahan urang tuluy istiqomah dina kahadean. Be nyala ya loba. Kitu. Kudang. Isi soleha mah nu satya sampai mat. Ayah di dia. Udah-udahan sadaya nanya. Jadi satya nak bener-bener. Bahkan sampai hidup lah. Ayah. Ayah tuh. Ya mikir namanya dihirupan di dia. Apa yang kemah di itu kapan jadi hirupan? Cok. Hei. Apalagi mau orang di alam kalantengan pasti bakal dihirupan deh. Nah. Ayah lu bisa nang jawabkan karena lu dilakonan ayah. Nah ayah lu tau. Ngan kabel jadi tuntut bikin. Nah tanggung jawab karena naon yang dilakonan di alam doi. Anturkan keadaan tete ayah nasok rabi mitian. Baris tau. Musikannya ieu mah naon? Satya sampai mati abdi mah. Poe kahiji. Poe dilakukeun maot. Lain kana kana budak. Mun sarekan mung budak mah. Oh sarwa. Jadi mah ieu kana di imah. Aku juga punya banji loh. Ucuk! Karek bangun. Setiap tinggalin aja. Aku takut tapi ayo. Aku mau ngantung. Bukan nih. Menyakuan muka separah itu kuma urang. Lelaki mah. Lelaki, iya. Dari sama budak ibu nanya. Kabehnya budak ibu na, dah urang malah laki ngukur usul. Nanti ngelirin. Jika nunya anu satia sampai mat, poe kahiji bisa laki na maut. Eta mau mikoke waraman ya lo gusti lo. Ya lo gusti lo. Bapak, kau naon yang diconcerikan. Bapak, ya Allah, Bapak. Muah. Naon, ya siat. Poeka dua. Gitu kan, Bapak. Podok-podok dina Allah. Tuli poe katilu marada jempling. Eh kelak, punten. Kelak kurang liharanya. Dina bila-bila lepat. Mau ditulikin namun dirian teh ya. Di dia, di daerah ya. Upama ya numawat. Sok talinan. Numawat. Numawat sok talinan.
siun mau cakar lima mau tanya lama anu heh sok biaya nama tadi tapi paling seru kan sok gigir hoki etak tali ya Allah ini nu mau apa dita pakai di besok disolatkan astagfirullahaladzim kosok cenang kosok ngayit kena jelepung dia ayo sholat di sholat tan kunuhi ambil tuh ini kue kaki lu marah jempling cok kue kaki lu marah jem siapa loba anu tah cihela kia eh pas ngali merenar inget doi merenar bapak kedengan di nariungan iyo ma bapak gitu ayah gus lewe doi kue kaopat kue kalima Mungkin si rumah ini Pada kagak nampang kesana Cek Abi mungkin kesana Kebaik Kenapa sih ikhlas Wayahnya Waka tujuh mah Nangis rada jemping Ini jemping Coba mutahil berkilo Ucil alhamdulillah dengan Roba mutahil Ucuk hati Makanya sing Sing sadar aja nang Ucuk Kio ningalikin Eh pas pajuru ningalik Cet Mano Cet Hari si Budi ngges budak ongkoh setia sampai mati karena tujuh poin terus nengang ganti si Eta menang tuh gak mau menang nanti kau belum kaera weh tuh belum kaera misir kubatur ih ini kami tahu tuh bilang ini beda nu iya mahnya iya mah iya nu iya mah biasa kamu iya teh kio teh nyen kontena teh nu salah guys lihat ya aku lagi cari apa ya buat cari perhatian buat suamiku aku menyayur lodeh pakai cinta mah beda tadi sayur lodeh kesukaan suamiku ya lihat ya anak pokoknya doain ya supaya suamiku seneng ya makasih ya dobro rada-rada ya mah rada-rada kieu mah gitu itu juga lu tadi ingat kasalakina sarua Assalamualaikum. Beda juga nih. Assalamualaikum. Yang itu ini. Cuma assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cekarakin atau apa? Aa di mana kene? Di pada melani. Ah tuh. Eh kerugi tuh cak. Bu, benar kerugi tuh kesalahan mah. Eh ngaparang bong. Be langsung balik be betah ke rumah nah gitu ada lalu di sisi jalan masih jalan kerok jero ima oh ya tuh aku kangen tahu iya sami pokoknya mah ada atas sayur lodeh atas mohon pokoknya mah enaknya kaki wih sing salamat di jalan mohon I love you. Love you too.
lalaki nampan sia yang rumahnya. Oh gitu. Oh, tadi makan memeti. Karunyan tadi memeti mah. Kok bayang? Coba dicambukan duit. Ayo itu kumaha caranya. Paling ah baik kemayang. Itu kenal deh, garenan. Masalah, pasti garenan. Oh, pasti enak, pasti garenan. Oh, boleh itu lah ya. Pasti kalau ikut toh. Kalau badinya tepan ngiling nggak kita. Didinya kan lowong, oh, ayah lowong ini lagi kita. Hayang geura nepi. Heeh, mata kalinya teh dari dieu keur macet ku di Tanjung Sari, keur macet. Wah, kadieu aing. Hujan deh. Hujan. Ini poe kinyang keur mah hujan. Keur mah poe sorangan, aya sorak. Aatung tariteuy. Si lampu kan si parung, kabe, poek, aduh kumahir, dia kan HP, nukot HP, gak banyak keri busi-busi namun, gak tau anak-anak, ini gimana, pas dia tuh. Amokan HP, amokan HP, ayam suri ongko, si horeng sorano tadi, tina TikTok mana enak. Anak siu ini tuh. Kepala si nasib kita mau bulat balik, Lin. Tung tarik teh. Tung tarik teh. Ayo, Allah, ayo, kemana? Ah, pokoknya kita, tuh, gus. Nggak cari tanah, gus, no? Gus, angus, baju hujan, deh. Ini kayak mana? Assalamualaikum. Dah si awal wena teh hantu tu ngada ini dah kena kalau jauh Yusuf naik dah teh kalau YouTube kalau YouTube di kedean YouTube di nak itu di nano kok ini eh hakan tu boga saya tahu yo lalu lompat lompat macam ni kan jangan tanya bagaimana. Jangan tanya bagaimana. Jangan tanya bagaimana. So, ku tak ingin menerka perasaan. Yang ini. Yang ku tahu. Hari ini ku men. Budak nanya di sembung, ngaling, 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 sehingga gitu merenang. Gak ada merenang kumahnya.
tadi wajah degunggeun mah komo aing nuntan di dinya meureunan. Ah, mun ini di sini di kamar budakna mah. Tuh karunya mana? Nauzubillah ya, Bang. Hi. Waduh. Amit-amit. Kadenge-kadenge teh geus lila meureunan kakara kadenge. Nah jawab na temingeunah teh. Salam. Oh Allah ya Allah. Buka pantau, buru. Buka we olam. Bisa meren. Aduh, ini yang ngedegung ke, nah. Ini, buka merenan, bisa ceritolakan. Nah, gue tadi kusuakte, buka aja, buka teh. Buka, ngarekan. Kemana we, tuan, tak tadi. Buka teh, ayo, kusikau, iwan, teh. Kaburusan katirisan ampun teuing mane teh geus narostos kitu teh nanyakeun eta si awewena ih dengan tenangnya malik tina kursi ke kamu nanya mun aing dikit-dikit bari jeung reuwaseun bari sangkana lain pamajikanana heuh sabab naon. Ya Allah ya Rabbi, boro-boro dangan kita si awewe dari mabungu cawi gue. Koyo di mana-mana, awakna bau bawang, iya. Tali kutang peka tiji ngamplai. Amit-amit ini. Nau juga yang minal lagi. Beda aja gue si lelaki ini ya. Si lelaki, si awewe nanti beda imah. Tadi wapan ukur kalak-kalakus itu teh nanti utang gitu lain iwan itu langsung main mah kacai si awal kedua mah yuk kacai beberesi make pakaian anu rapi tuluy naon pake naon rapi tuluy make naon wadah diwadah tuluy yunan make sipak iya na make eyeshadow iya na eyeliner iya na make blason. Iya nama kirim, Rizky, awak nari seprot. Di seprot. Masih? Eh, kumulila ini nyaman. Baca, bener kumulila, sok bayangkan di kumal. Sok di poetara bau nanahun gue sok bayangkan jadi ya mah pasti beda gitu batas salah kira kayaknya ngadainya itu ah bener beda aja salah kira iya dengan kedua mah sumpedang teh. Langsung ke taman nomnya. Taman nom tetek jimpang ke toko emas. Tuh ke toko emas. Balik deui da geus tutup. Geura geus mati. Oh, tanya mah yang mereka jukan. Mana nama dah? Ayang paling kotor, ayang niat ni hari-hari mana mah? Ayang niat. Sombong.
sombong. Ngaliwat kamar ini ngaliwat. Eh, bu motor gitu. Itu. Buka, Pak. Main mah hari-hari main. Sombong. Diri waktu. Eh, bu motor gitu. Ini, Pak. Gila, ya, ya. Saya ini. Bu motor gitu. Ini, jangan mati kumakan. Ah, orang-orang masih ada, mah. Orang antep ke cina-cina tiula di musim. Nah, 10 meter jadinya. Sampel. Labu. Lu gede. Labu. Aduh lo, wasit. Labu. Di bawah. Nanti. Lagi tulungan. Mata kan bapak. Cina tuh. Bapak tuh. Tung itin. Tung nang. Tung sombong-sombong. Tung cerita-cerita. Hai sombong. Weh, tung. Sombong apa mama. Hai sombong. Hai sombong. Aku tadi baru. Hai sombong. Gimana? Maksud aku naon teh yang nanya ke hari nukia kumaha cina ngeremna. Oh, menang mandok sih gak nama. Bisa gak jalan tuh bisa ngerem. Alhamdulillah lagi. Ya tuh paham gak? Cina naon banyak. Tapi mangkat. Mangkat tuh. Oh. Di sisi jalan tuh paham loba anak. Alah, ayo seperti masuk. Loba nang ya ini loba gangguan loba godaan jangan laki mah mau di sisi jalannya komonya pokoknya di sisi jalan itu ah gak seperti merana sok loba ah gitu pokoknya mah kok di antara nama ada godaan ternyata di antara nama sok loba awewe dewasa marake baju adina sokalamun baju mana nama nepi kahana dari lo sakio sakia bangun awas si kayoan eh main sama teka ganggu sama pernah main sama tului zikir jeng sholawat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ilaha Muhammadur Rasulullah sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ilaha Muhammad Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuluy mane nama da zikir jeung shalawat tuluy jadi teu kaganggu mun datang ka imah teh. Assalamualaikum. Pamajikanana teh kadenge. Ngajawab mah acan. Tapi kadenge keneh mah di dapur teh da keur masak. Keur masak bari naon salawatan. Ibu asa salawatan sabari masak tara. Eta keur naon we kitu tah? Keur manfaat mah maca salat. Oh cenah kadangkala cenah sok heuh panjak. Allahumma salli Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyati abjani wa shifaiha wa nuri wa diyaiha wa ala atau cina laguna cina kadang-kadang cina asok kadang bosan ganti goodbye penting mah sholawat pada ayah cina sholawatan sok diganti tina laguna goodbye lalu bagus loba ayah nama ganti itu laguna cina lagamna lagamanya lagamna teh lagamku kereta malam sabarnya nyamal ya Rasulullah
Ya Rasulullah salam. Ya Rafi'ah Syah. Al-Fatayyaji. Ya Uhay lanjut. Tuh berkahnya memenangsok. Maka sholawat kesaan kurang uyah tuh ikan deh. Juga jatuh, juga jatuh, juga. Kurang aja nama Uhay boleh mohok. Kadeknya mereka salah kena. Assalamualaikum. Cetreke. Di pareman. Cukun hula penyong. Balik ke serapi. Banyak etam mata. Waalaikumsalam. Pak A. Tum. Langsung cokot. Tum. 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 Bakating kuson, bakating kuson, tinggal loh, kalau loh, bukan kini tuh tinggal loh, masih, silakan nih, ini kurang diputarkan, ini neng mai ngajak riset, putus. Usai langsung usai ba awe nasi mending itu sih tu betah. Langsung eta mah dibawa, sacan dibawa ningali lamun make helm pang muka. Masuk Bu. Make sepatu tawa senap pang muka. Masuk. Siap gawe lamun. Jaket na pang muka. Marukana eta teh jangkang ngeunahan salah kita. Tidak Ibu. Eta amal jang urang. Jang ibu-ibu. Kudu ngarasa rugi lamun urang teu ngalakonan eta ngabdi ka sanak kisana jang saeutik. Oke. Da ieu mah geus gede ieu tah eta nu salah teh. Geus gede ieu nih helm-helm wae kudu pamuka. Kenai, gawat kurang pilihan. Tunggu belum masih lalaki nayo, ini pangmuka kan helm teh, tahu ke lo? Lalaki nayo, mereka mah, ini pangmuka kan sepatu, teh tahu nayo? Sama men yang buka, bapak aku kadekan, kurang buka sepatu natu. Bere kahayang papa bere cai herang. Tuh. Atau nanti bere cai susu. Bere cai ko he susu dewe. Papa bade teh tubruk atau nopi bade langsung nubruk teteh pasti eta mah langsung nah Ustaz Kohar masuk weh kami jadi intina lamun awewe ulah sarehat teh kabe oke laraki awewe ulah sarehat. Sebab lu sare hati ngalih ibarat lu main itu hayang nyau. Mulai kiu. Paduli teing salaki ayin. Dimana oge. Yang penting mah ayin mah hayang boga gelang si kaki. Kumaham teboga sa. Teboga nang teboga duit sayakin. Arek.
di tedunan tapi menang mado. Ridho tuh. Nauzubillah ya mi. Matak menengkel leh naon doakeun tu tuluna. Tulu doakeun insya Allah lamun geus aya mah piraku teh teu di teu dibere. Ieu komunikasi nu bener. Bener teh, Bu? Nukati lu mah nyata gitu ya, gitu. Nukati lu mah wa ahwani mutafariman wa ahwani mutafariman. Nyaeta dua dulur anu papaseaan teu angeus-angeus. Teu damai dam. Aya di dieu. Aya teh. Di ayeuna. Sok geura-geura mentah hampura pada-pada mentah hampur. Atuh meureun teu bisa mentah urang heula mentah. Urang heula nu mentah. Mun teu bisa mentah hampura ka manehna urang heula nu ngahampura manehna sanajan manehna teu mentah hampura ka urang. Minimal urang ngadoa sok kabayang teu rumusuhan. Beuceu. Rek ka majelis. Rek ka majelis ye teu ningali wis mah si eta si musuh. Ya si eta mah bae lah jadi ah. Bener ka? Menang ilmu hanteu. Rek datang ke mana-mana, ih anggar rek, ayah si etak bu. Ayah si etak bu. Nauzubillah imen. Kamari ke papasyaan gara-gara naon. Lalu baringan. Gara-gara pemilihan. Pilihan nganggos, papasyaan yang kaki wari. Kau mau gara-gara sama sih, kan pilih aku tuh, hei. Ini kan jadi pisaran yang gara-gara pada pilihan naon. Hubungan mana? Nauzubillah imen. Mudah-mudahannya. Mudah-mudahan urang mah ulah nepi ka papasyaan. Kan ieu dina katerangan ulah leuwih di tilu poe. Geuwat lamun urang ngarasa boga salah urang mentah hampura ka manehna ka saha bae. Henteu dihampura ku manehkeun bae urang mah asal geus boga. Ieu keun bae teu dihampura oge keun bae upami mah urang geus sadar. Satujuh. Mudah-mudahannya. Jadi, puntennya sakai deui di sisi si Ohang tadi ngadongengna rada iya, tapi puntennya. Hayang naroskeun ka ibu-ibu, ka urang dieu, ka bapak-bapak. Sanajan dia ngalangkungan dongeng, ngadongengnya dia punya, ngadongeng aja canakeun ibu. Hei, aya canakeun? Cik punya canakeun tadi naon atuh lah. Nah, kira ini tinggalan cerita tadi. Sagala dilakonan make bis-bis supaya urang teh bener-bener pasrah sumerah karena takdirna Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi tetap kurang ikhtiar. Kedua, noni asukan lu dia, asukan lu dia, lu dia nama baik. Hei, lamun jadi pemimpin kudu adil bijaksana. Supaya naon tadi teh, supaya amalan sholatnya diangkat ku Allah Subhanahu. Luka dua. Awewe, hei. Awewe, lamun hayang diangkat amalan sholatnya, ulah nukang nonggong kasalah. Nauzubillah imen. Komo dibarengan sare tibra hate eta teu meunang pisan. Bisa ngajerumuskeun kabeh.
awewe mahlin ibarat hati na dina hiji awak hati nu jadi pamajikan teu bener yakin kabudak teu bener kasalaki teu bener kadang kalakan tohan teu bener geus diweuh tarumah tangga nauzubillahi we supaya naon ye supaya naon heueuh tadi oge amalan sholatnya ditarik mau kati lu ulah papa saya ulah papa saya anu nimukun pacengkadan lila ting ari beda pendapat paslisihan sautak saeutik mah eta mah pasti aya sabab urang tepat diusina alam dunia teh pasti sagarupa oge aya papasan supaya rame supaya maju urang teh supaya tuh cicing di tempat nganu penting lamun urang boga kesalahan urang geuwat minta ampura lamun itu aya kasalahan ka urang geuwat ku urang doakeun ulah zalim di non dilawanan ku zalim tapi zalim di dilawanan kuduan supaya non selamat sarere. Amin ya Allah ya Robah. Atas bu, Pak, Ujang, Ucu, Acep, Enok, Teteh, Neng, hampura aja, bisa orang ngacap tuh. Tapi mungkin dukungan, saya dukungan artinya namanya. Ngarok te satu juta ohang tului siga kia satu juta doakannya si istiqomah si istiqomahnya wisi sempalin sana wah ayang nama cina si ohang teke siga kitu dan ke si ohang terobah itu nah si ohang bangor sedemang yang pedang berenang jadi tukang dongeng dulu kia doakan oge sing panggih deui panggih jeung guru-guru anu memang ngarti supaya naon nepikeunana leuwih ti ayeuna panggih deui teh aya ilmu anu anyar satuju nya kepada kiai para ajengan waya di dieu punten bisi ieu bisi ngaleuwihi itu dah udah tadi teh anu jadi kieu deui urang apanya tadi menung ngadongeng mah lain si Ohang lah ngesah tengah tinggi nah iya masih nama ini mah begitulah pokok namanya adeng ini saya tak beas bisu pohon beas ingat deh oh bisa beas pokok-kok ngomek tuh pokoknya urang sami-sami sila itu akeun urang sing sehat bagja waluya barokah yuswa ulah panjang ngungkul penting mah barokah nya panjang teu barokah udah tapi mau ari pondok tapi barokah mah nya urang teh ibarat urang teh maotna teh mun pondok ya urang teh anu awe sing balik teh siga bayi aduh siga bayi daurang tem kaditu tem wamawanana lakot itu muna uroda te jingjing te bawa ya te solenang ngan urang boga tanggung jawab ngesian di alam dunia ngesian kehidupan urang teh ku amal anu hade amal anu hade kumantung ka urang-urang ada urang dipercayakeun ku Allah teh. Heeh maksudna mah. Geus sia pokona mah. Takaranana keur hirup anjeun sakieu takeuna, keur hirup anjeun sakieu ulah hayang nu leuwih. Nu penting mah asal bener hade nurutkeun kana takaran urang, sakamampu urang, tapi ikhtiar tetap da urang di non diwajibkan ikhtiar satuntung urang masih kemih nyawa
Tujuh. Mudah-mudahan urang sing ngati dia nanti urang dia sing meneng deui ngobrol sareng ustaz, ustazah sareng para kiai cakep deui sok. Dari yang lain yang batur lain yang urang-urang kene. Nya. Ieu mah ulah, ieu mah datang ustaz mamawa mah tutupan jendela pantau regaan di ditutupkan bayarkan ke cintu murid minta sumbangan sih emang gitu dah ulah suhu daun gitu dinanya nanti ayang gitu kamu tuh boga tingkari ngomong punten Pak Ustaz tuh aku ayo nama gitu daripada kesyukur suhu daun gitu naudzubillah ime soalnya nama orang ngada gerasa ngada ada. Kurang ada ya. So. Gua ke mana-mana heula, sok mana gue ada geura. Ada. Ada. Kurang. Mun tadi ye nya. Rasa misani. Zikir jeung selawat urang zikir. La ilaha illallah.